tuh atau selami oke pernah sareng Kang Firman terus kami di ngobrol gitu kuring beti abi di Firman nah kalau rasanya kalau kapan tamu rada sesah oke Wah, dari jadwal ke nama terus aya 5 bulan ka Bongkar Assalamualaikum. Aku sabab ku ancaman yang tadi ya. ancaman nominasi ini Mungkin tetega. tinggal 5 Ada masak. jadi kadang kapan Kang Gorip alhamdulillah rada buku oke gitu ya hari kadang kapan Kang Gorip mah tapi dah alhamdulillah di tas lengkap dia mah saudara Mantap. mohon jeung di seueur patarosan gitu abdi teh seueur anu hoyong terang di Kang Urip teh seueur anu ari seueur teh mah dengan aya beberapa patarosan gitu anu terasa di taros Kang Urip meureun pihak punten nyarinya gitu kan Insyaallah. Iya. gak kapungkur mah saterang abi Kang Urip mah jarang aya di lembur kegiatan apa gitu kegiatannya jarang aya di Jigana eta mah saterang salmur. lembur nya Saterang heeh sadayana terangan gitu. kalau Kang Urip mah di Mana? Dari apa? kayak aya tugas wanitanya tuh kayak mah Nyapakan dina acara nyakolak ini juga ya angkat sekolah juga gitu terus kan sekolah berada lebih itu di Balakasar pamit telepon SMP abi di Cililin terus setingkat SMK di Cimahi dari itu lah kerja sama kuliah gitu. Aduh punten ya saya acana ada si kuring sana artis apa itu Firman lah sampai dah memang namun di nengah jadwal kita ada ese tapi memang nggak nares tapi itu abi schedule-nya ada pino gitu yang lain sini abul gitu ya gitu tapi rangal tuh nah napangkeun meureun kasadayana di dia meureungan abdi dina salah saya hiji pemuda di Kampung Balakasar namanya kurang di dieu kurang Balakasar kurang Pataruman pada ngobrol-ngobrol ngajak ka dieu katen Firman teh ereknya obrol supaya engke nanti asal Firman jadi dokumen anu bisa dilalagkan ku anak itu nah oh iya kan ID-na HP sok hapus gini gitu nah gitu painten air rupina mah laras abdi teh dah hari di waktu harita zaman abdi SMP tuh SMA tuh kuliah dulu gawe teh memang waktu kasita sekitar 12 jam wae mah aktivitas di luar rumah otomatis anu kanganan ulin di lembur terus panggil di babaturan di lembur rada jarang yang waktu hari teh abdi angkat sekolah turun mulai di tuna aktif di organisasi sekolah dulu kuih maghrib dibanding baru masuk di pasar PR nih ke peguru teh nanti PR pupuk gitu setiap hari gitu. Gaya alasan lain misalnya di lembur mah orang-orang ini ada balager ada balager gitu balager untuk karinya jadi itu memang permasalahannya dina kegiatan menguras waktu anu itu bisa nya sehingga bersosialisasi keluar teh teka tingali jarang ketemu teman-teman gitu. Kita tadi Pak Ilde sabaraha lami kan abdi teh painten nya waktu hari abdi sekitar usia 17 tahun
17 tahun abdi mulai beranjak dewasa teh waktu harita abdi karena damel di bidang teknik ngomean AC gitu kan itu abdi teh harita teh jalan pertama di damel teh nyaangkat ka Cikarang heula tuluy ulu biung di Jakarta setahun di harga 10 keluar kota tapi ka istilah nama lah nya jadi tukang servis di Jakarta gitulah intinya setahun diajar gawe di Jakarta tuluy ke Bandung terselang sababaraha dinten anu di kantor nu di Jakarta teh nelpon deui gitu nelpon teh hari didinya di Bandung mah geus suatu dibuka di kantor di Bandung kantor servis dagang mah cabang udah di Jakarta embung dia abi balik sana abi embung di Jakarta abi uih terus abdi dapat damel ka eta perusahaan ya alhamdulillah lanjut deui di damel nyata ngabangun ngarintis waktu itu namanya PT Sarana Dunia Pendingin cabang Bandung dirintis Wapi sebagai rancangan yang rugi kaina penten masih eksis ai perusahaan nama itu masih eksis juga ayeuna ya kang lama itu masih terlibat tah abdi masuk lebar abdi kirang langkung tidinya 4 tahun di damel teh tapi posisi abdi terus di Bandung terus kan peta posisi abdi harita sauih na di damel jam 5 sore di PT Sarana Dunia Pendingin eta magrib nanti kudu langsung buru ke Unjani daerah kuliah teh 10 gitu jadi abi init jam 7 isuk-isuk teh tuluy uih misalnya jam 5 teh mandi biwar teh lain ka imah tapi ka kampus karena ting mah dinten berarti jamun teh salah kita teh ku kopi di Suabete teh udah banget api ya tak ketening mah sana ngadenge aya bijana ulah bating bahaya ada bahaya saking sibuknya begitu bui tabuh 5 beres berenang tibak tuang angkat deui ka kampus deui di kampus ka bumi berenang ka capek teh pulang deui endingna teh kitu deui endingna kitu deui kita paling paginten pernah nyalase Sabtu Minggu eta oge kadang amang kadang istirahat gitu ya yang istirahat jadi itu maksud untuk betah di tempat kelahiran gitu nya sana yang sana tak sama gitu dengan itu memang tuntutan kewajiban pekerjaan tanggung jawab pendidikan oke gitu rumah memang terus terang we sanes payunan ya nah sadayana ada memang warahan ti pun bapak abdi enten maksudna namun teh mah waktu harita ulah loba ulin penting teh itu loba teh ulin penting teh gitu itulah teh gitu jeung di gugu itu bisa tapi hebat nanti bisa tapi kita oke kadang aya teu ngaguguna gitu kan wajar berarti ya mah pangitan jauh sebelum Kang Urip masuk di kehidupan terjun di Karang Taruna kelihatannya. Ya. Nah, Ya. Awal mula keterlibatan di Karang Taruna pasti ada ngajak misalnya. Ya. Orang pertama anu menghubungi Kang Urip butuh bantuan di Karang Taruna. Sosoknya saha gitu. Oh, saya kan resep abdi abinya ditekeunana. Jeung nyambung ngatik ieu. Waktu abdi beres kuliah, itu kan jadi tahun 2015 pada selesai. Abdi beres kuliah, tuluy abdi mutuskeun beureun nama gitu. Alasanna capek kan. Capek hayang ngalenghap, hayang turun ka lembur. Dulu we sekolah jeung gawe daftar gitu kan waktu itu wawu jeung dulu jeung kaya jadi penting dulu jeung kaya gitu kan
Asa orang pinahan gitu teh. Jadi alam misalnya rek ulin di Balakasar teh kuat bulag tolong gitu kan teu ngayung jeung lingkaran-lingkaran anu memang geus betul-betul solid gitu kan. Tah didinya pami telepat harita carita teh panginten abdi lulus alhamdulillah dina perkuliahan terus yang saya didamel jadi kan aya di bumbing wae. Nah, ngahajanya saya niat teh. Nah, jalan sebulan, 2 bulan. Waktu itu bulan Agustus, ini resep ningali mundur salama rek arak-arakan murah kayak opat gitu. Mimiti tertarik teh. Jadi, lalajo we gitu kan. Resep ieu di lembur teh gitu kan. Jadi maksud resep teh dina posisi 17 Agustus teh si keceriaan teh diawurkeun gitu, ditumpahkeun gitu. Utamana ka barudak anu di RW tulisan Eropa atau Makassar. Tah sahabat kitu aya nu noya. Nyatana Kang Yudi cenah Wodi tah anu mimiti noya ka Abi kulak tolo ulin sorangan, disebut teh ulin sorangan ku anjeunna teh kan. Soalnya aku Audi ya. Nah istilahnya kita bersosial gitu. Yang intinya masuk baru dapat dayana utama nama gitu dina cita-cita pemuda lembur seharian. Cita-cita Audi, cita-cita Abi selaku orang dia gitu kan. Dina ngawujudkeun tujuan-tujuan kepentingan bersama, artinya ia lembur urus bebarengan gitu. Jadinya waktu harita memang wadah Karang Taruna sanes daya ada ai Karang Taruna meureun di tahun 20 sabaraha bilang gitu. Dengan pedah nu dianggena ieu gitu. Organisasi Karang Taruna. Abdi oge waktu harita teu antipati pedah abdi karek lulus sarjana lulus sok pinter kan lain teu abdi oge. Dina ngarintis ieu Karang Taruna oge. Tapi oge panginten ka waktu harita ke Kang Yudi ngarakakeun meureun langkung terang, langkung aman terus dina bab ngajalankeun Karang Taruna. Nah, jadinya meureun aya mulai ditoel ku Audi, terus meureun ngobrol, berpikir. Terus sampai pada akhirnya kirang langkung nama aya pergerakan di kaina. Itu dina organisasi Karang Taruna teh sampai ayeuna tuh supaya ayeuna waktu harita abdi memang cakupan bersosial abdi di sareng Karang Taruna aya di unit RW 3. Jadi waktu harita teh memang lokasi di RW 3 lokasi di RW 3 abdi kaleresan di Kampung Balakasar. Ayeuna benten di RT 4 ayeuna oge di RW 3 gitu. Nah, aya pikiran baru dapat ngumpul di Karang Taruna. Karang Taruna RW 3 waktu harita dibentuk betul gitu. Karena nu jadi alasan nama ya tumpukan sampah di hareupeun di Batulaya. Nah, sama berarti ya geningan anu lamun siga nama 2 tahun lagi ngagunung gitu lamun diantep mah. Jadinya meureun aya sanes sok peduli dan memang era gitu. Tanggung jawab level jalan selevel jalan kabupaten lamun arek udah-udagan naon teh kewajiban apa anu di kabupaten gitu. Tapi kan begitu sidik kurang nu araya di darieu berarti kurang heula sampai itu oge gitu. Anu ngabenahi anu berpikir terus menyelesaikan kumaha carana gurukan sampah anu kan aja eta kewenangan sanes kewenangan urang sanes kewenangan ibaratna urang-urang lah gitu aya fokusi jalan kan jalan teh status ini kan aya jalan gang aya jalan desa aya jalan anu dari kabupaten bagian-bagian ieu kabenaran di urang status jalan anu payu di ieu teh misal jalan kabupaten teh gitu. Kita tuh biasa di kondisikan ke kabupaten bahwa ieu teh
rupina waktu hari itu pangurus setempat oge terus ngarugikeun ngarugikeun ngan punten sanes ngaieukeun gitu kan kadang-kadang sok seueur prosedur nu disebutkeun aya tindakanna sok lami wae gitu jeung kitu deui ditinake gitu kan plus 62 gitu lah intina mah gitu barudak teh harita teh ngariung kang ngariung teh ngarakeun ongkoh oge hayang kumaha carana penyakit ieu leungit gitu mun disebutkeun penyakit lingkungan teh mah kan eta teh kang karunyana teh ka budak SD baueun dirakuhan di sekolahan gitu keluarga empuk. Nah, singkat perjalanan meskipun di ayeuna oge tetap di lingkungan RW 3 rumah ngelola sampah teh anu abdi bangga gitu. Karena selepas RW 3 ya dibuka di RW 4 di sanes gitu kan. Anu ninggal oge asa ieu. Nah, gitulah. Ada masuk oge gitu aya minah ada tapi saukur ini pasti gitu. Aya ngarangkong gitu. Aya mah hayang jadinya gitu kang beneran abdi teh tahu lah abdi teh nu caritana tadina tara aya di lembur teh jadi aya di lembur wae mulai aktif nya mulai aktif jadi penak sareng maraya sadayana gitu kan. Nah, singkat cerita nama dibentuk kata anu kudu sing jadi ilmu nama meureun abdi nganuhkeun ka sadayana Audi Kang Iman sadayana Irwa gitu. Anu tos jadi buktina nyaeta barudak Karang Taruna harita bisa ngaleungitkeun sampah dituker jadi taman ruang terbuka, taman hijau ditanami pohon-pohon gitulah. Terus mun salama teh pernah digambar-gambaran di maeng-maeng geunya sae gitu. Ada aya tulisan-tulisan anu ibaratnya instruksi karena kudu menjaga lingkungan bermakna gitu. Tapi teh cekap itu bukan kurang penting abdi terus terang deui teu percanten taroskeun ka barudak RW 3 gitu nya. Wengina teh ngarondak. Ya aya bari nyekel naon we kitu lah pokona mah ngajaga ieu saha wae anu mikeun sampah ka dieu dialungkeun gitu kan. Dirajia apa. Waktu harita aya lah ada seueur oge gitu anu ka ieu duit ka sehat begitulah ini sehat tapi teu cukup sampai dirinya kaum harita Karang Taruna tetap sampai saat ini pun kewalahan mengelola aya tempat eta sa bersih na sampah diangkut ku truk aya nyesa anu nyesa eta teh mancing nu sejena ngarungkeun sampah di dieu tetap sih ya jadinya mudah-mudahan si kapayun mah aya solusi ieu lah mengapung saya kanggo ngelola lingkungan di wilayah masing-masing utamana anu dikelola ku barudak-barudak Karang Taruna. Oh, Kang Santos aya kaemutan solusi eta. Nya ai kaemutan mah aya kitu mung singana abot upami dilaksanakeun. Jadi rupina mah lamun di daerah abdi di Balakasap aya lahan kitu alita 10 rumah tah silahan eta teh hoyong didamelkeun tempat pengelolaan sampah gitu. Jadi didinya pek daur ulang hiji usaha ku petugas sareng petugas oge truk sing jongjon narik sampah nu aya di tengah abdi. Jadi ngelok kitu mun teh SMS di tempatna teh melebat sampah pek pilah meunana jadi rada ngurangan kuantitas sampahna oke jadi nilai ekonomi gitu kan anu ibaratna sampah plastik itu jadikan atos anu misalnya mun daek deui ngolah sampah-sampah anu samodel bekas nasi terus sayur-sayur gitu didamel kompos tapi da saha deui gitu da diurang teh kadang-kadang kan abdi geus gaduh rencana samodel kieu tapi dina ngalaksanakeun nabi oge kadang-kadang perlu betul-betul kerjasama tim anu solid kieu pisan gitu. Aya anu teu sepakat teh hiji tanapi teu ngadukung tanapi fasilitas tidak memadai nya.
pecahnya terhadap jalan biasa lagi. Tapi memang perlu dibangun sedikit-sedikit gitu. Rupina hese nama terus terang dia ngalokasikeun lahan di mana gitu kan. Saha anu pager erek merek tempat itu kan kepentingan bersama yang kasus. Saya TKP saya dengan kata nanti kedua di sisi jalan pulang. Menjadi nomad tenaga. Bangun ini mah jenap makan. Kalau sampahnya padahal lamun dilaksanakan ku betul-betul profesional mah ya teh pas menguntungkan oke kan gitu. Ya. Tempat pengolahan sampah ya kan memang terdampil pangesan gitu sigana ya. Ya, karena hari ide sareng teori mah tos aya, cuman pelaksanaan anu masih perlu bahan pemikiran gitu nya. Laras. Hari ide jeung teori jeung ide mah aya, cuman butuh pelaksanaan anu harus berpikir deui pelaksanaan kudu kumaha gitu cara mengelola sampah plastik dipisah, sampah rumah tangga dipisah, karena kan sampah plastik bisa didaur ulang deui biasa benar biasa dikilo biasa dengan kartos atau kan biasa dengan kamana wae gitu bisa masuk uang kas atau bisa wae kangge buruh capek gitu bagusnya gimana kan nyata nu hese nama gitu siap saha anu siap mengelola itu nah begini mulai mengangkut sampah dia asal dobrus penting kita harus akhirnya memang dulu sempat booming di Barudak RW dulu ketika isu lingkungan ia diantap teman-teman ngegaungna teh kieu krisis kepemudaan kan aya Barudak kan aya aya hate masing-masing lah gitu kan ego jadi ieu kumaha krisis pemuda gitu jadi aya kieu ku aya krisis pemuda pemuda turun tah abdi kungsi ngabuktikeun ketika pemuda turun masalah anu teu beres-beres ku pejabat misalnya di kabupaten ge beres matakna Pak Soekarno dengan aya nyarios cuman butuh 10 orang pemuda gitu kan digoncangkan gitu kan solidna eta pemuda tah matakna abdi oge nya sanes ngayeukkeun peda abdi sok karang tarunaan gitu sekedikna lah naon sebenarnya mumpung ayeuna urang ngora boga tanaga pikiran sok tumpah-tumpahkeun andil tindakan semua diberikan itu dari sekarang kemana sekolah tuh bisa capek ya bisa orang itu bisa ide-ide lalu mana gitu jadi mungkin dari itu alasannya kenapa pemuda disebut dibutuhkan karena mungkin yang dibutuhkan memang semuanya gitu tenaga waktu pikiran ketika muda karena kalau udah ketika tua sepertinya semuanya juga berkurang terserah mau ngasih waktu mau ngasih uang ngasih pikiran ke Karang Taruna lillahi ta'ala karena memang basicna Karang Taruna mah kudu didasari ku hate hayang boga anil di ieu lembur gitu di ieu organisasi gitu boga ikhlasan nya lain sasaragama beda abi mah seragam kieu lah sanes jadi kudu boga rasa heulah hayang ngageunahkeun ieu patepatan gitu ku babarengan dina wadah Karang Taruna soalnya meskipun Karang Taruna berkelompok tapi Karang Taruna bukan komunitas ya hari komunitasnya beda deh kan meskipun diseragam gitu cuma kan hari komunitas mah cuma ngariung gagayaan terus meskipun aya menjalani hal positif oke atau menjalani hal sosial tapi kan mana sih cuman gaya lah ya tapi Karang Taruna mah hiji wadah dengan sareng sosial masuknya Karang Taruna emang kudu benar-benar pertama ikhlas kedua perlu
kita perlu ya berpikir untuk duit gitu kan perlu udah komando kadinya mah istilahnya sanesing ya teh punten lain hal anu umum deui kadang-kadang dinamake organisasi teh kan memang teu munafik meureunnan sasieun sabanyeun maksudna mah tapi anu tungtungna organisasi menjadi korban. Jadi si seragam atau si organisasi itu dipakai keuntungan pribadi orang padahal kan lain gitu. Oh. Lamun kieu mah misalnya orang sudah berorganisasi di Karta. Terus tiba-tiba orang kira langsung manjangan relasi kawauhan yang channel sararea. Aya we anu ngajak bisnis butuhkan anu kitu kieu. Urang bisnis dagang ngalabat pan meureun ti dinya milikna. Tuh ageng sareng alitkeun apa enten tos aya ukuranna nya. Itu tah paling oge anu jadi catatan di karang taruna mamang ngabdi terus terang ya. Banggana gitu, bangga teh dina sulitna. Hesena ieu ngajaga kebersamaan di karang taruna teh. Kusabab namanya pedah si anggota teh lain batur justru pedah ku lain ku alasana lain batur dulur urang kadang-kadang atau misalnya sohib urang jeung deket pisan jeung ibarat nama permasalahan anu sifatna aya di sosial di lingkungan. Jadi lamun kurang-kurang mental mah pundung yang terjadi teh eta mah klasik klasik itu kan pundung atau aing keluar weh atau teh cenah gitu kan atau aing mah bisa capek ke hungkul di karang-karangna teh ini masih teguna euy gitu geus aneh eta memang gitu kan pedah keukeuh tetep kadang-kadang sok nyadarkeun deui terus sok ngabangkitkeun itu kadang-kadang memang ya rasa tanggung jawab sosial di mana orang cicing maksudnya di Indonesia di mana kaki kita berpijak di itu langit kita junjung artinya berarti ieu tanah anu kudu dimulai gitu. Kamu aya istilah berguna bagi nusa dan bangsa jeung cita-cita manggung teralit. Nusa bangsa nu mana ulah waka berpikir sa Indonesia laga-laga ieu we balah kasab mulai maju. Daerah urang gitu majukeun minimal naon atuh keunggulan atau istilahna naon atuh genah-genah cicing di lembur teh tentram naon kumaha teh dituna merenang hal-hal kreatif olahraga naon itunya abdi ka dieu teh sakatana curhat we curhat ngaler ngidul supaya mudah-mudahan panten aya oge langkung kemajuan di karang taruna kapayuna. Punten Kang Cipuk ieu kapayuna da Kang Cipuk ketua karang taruna desa teh. Kalau kesana teh. Nah berarti itu teh salah sahiji anu tertarik ikut serta gitu masuk ke organisasi karang taruna. Itu salah satunya. Terus perubahan kehidupan Kang Uring sebelum masuk jeung sakana naon wae hal-hal dirasakan perubahan mohon tak ya bekti penten terus terang waktu abdi tahun 2013 abdi teu meureun Yusua teh hari kita teh pami terlepas 22 menuju kuliah sareng Jamal teh. oh menuju Hari teh terus terang ya ilmu bersadayana enten anu ketika urang sakola rada jauh saeutik teh abdi ilmu oge meureunana teh bakal dapat tuluy gaul oge meureunana bakal lobakan itu Bandung dipikanyahona gitu. Komo jauh mah kangarangan nya kasarna umur sakitu Cimahi atau ulin ka kota Bandung sakitu kan waktu eta abdi usia keur mumeujeun